kemudian itu tadi pohon lupa hari waduh logik catatan ngaji di kertas asal-asalan diisikan duka hiber di jalan motor satu tulisan hiber cuma otak kalau otak ke asup atau jalan-jalan dengan kalimat kemudian bagaimana hari biji lima. Jadi ingat ya, ihatatuhu bikulil maklumat muhalun. Biji tak? Makhluk Allah nalika farku mustahil bisa nyaho ka makhluk Allah sakabehna. Sabab etama hak Allah. Jadi semua hebat nawani ditanya kalau menyebut tidak paham wajar. Mana ada wali-wali ditanya Quran itu bisa menjawab. Mana jawab? Jadi lamun kuring ini kasur apa ya Senin dan kadang senang. Kira-kira untung kira banten uang. Kita orang itu. Wah ini wali sudah menyebut pakai apa? Kita begitu Pak sama wali Allah ketika nama maka Allah kenaun wali Allah boleh disangka wali Allah nyahu pada saat itu boleh disangka kan mungkin sudah jauh di Jakarta banyak tuh namun abdi kau ini kan Hindu kira-kira aku sudah jauh-jauh banyak tuh ada cekuali teh cekulan nantinya jauh itu apa aing jangan jauh ke mereka guru tidak mau pandai jalan wali guru kita hari itu hari wali harus ada yang mustahil makhluk Allah nalika farku nyaho kasakabehna makhluk Allah aya makhluk Allah nyaho sakabehna ditanya jumlah manusia nu aya jawab dunia seberapa kabehna bisa ngajawab ditanya Allah ngajawab ditanya Allah ngajawab sehingga ambil Allah bermaksud bagaimana hakikatnya ngajawab lain eta jalma lain eta waliullah tapi Allah subhanahu wa Allah maha paham dan sebagainya karena tidak ada memang sifat Allah Allah berhitung di jami'il makhluk Allah alimun di jami'il makhluk sifat Allah bagaimana ada ya kemarin kasih cirian ni dia ulah dijadikan dalil karena ulah ngebahas ilmu ma'rifah ulah dijadikan dalil di dalam hal musani di luar dia dan bahasa mandoa tahu ulah dipakai dalil karena ulah ngebahas ilmu ma'rifah sebab dibahas kubur ilmu ma'rifah dan jumlah sekadangnya sebagian letika sifat wajib Allah terhubungan 20 dan mengambil 20 terus asal makrifat gitu asma Allah yang 80 syaratan setting benar itu setting bilangan makhluk yang 80 syaratan yang 80 syaratan termasuk hati makrifat gitu sebenarnya kalau bisa kira menentukan bahwa Al-Maturidi menyebutkan 20 sifat budaya lain sakitu yang sakitu ke asal makrifat gitu kan kebutuhan Allah dari melakukan Allah teh ukuran makrifat ke Allah Al-Qudinah Allah sepertinya mustahil di makhluk kan mustahil makhluk nyaho karena sepertinya Allah tentu ada rahasia-rahasia lupa pengikut Allah makhluk apa yang wajar dari makhluk Allah bisa dibisakan nyaho dinahokan hidup kan kalau sehebatnya waliullah atau Rasulullah gitu Rasul jadi terus keterangan sekapun waktu mah baru-baru waliullah sebab bahwa utitul minal ilmi illa qali tidak dialih orang yang sampai dari ilmu kecuali seperti malah bahasa merah dirinya lain berarti orang membuka ilmu Allah ngadahirkan ilmu na Allah ngedahir di makhluknya sebagian letik gitu bahasanya
Lain Allah dipikir ke orang, ayo jadi berbagi ilmu, Allah malah waktu masalah mungkin ayat syirkun fil masalah bukan bahaya. Allah ini nak orang mabodo, bila ayat nyaho Allah, nanti kita kaya Allah di makhluknya dengan saati, lama itu dengan ini Allah beri, Allah mana? Lain Allah mereka ilmu kota kemana? Jadi ilmu puri, ilmu Allah dari syirikan, Allah gitu. Pada mereka motor gay kota di kan? Di orang Allah jadi ayat Umar. Jika Allah kota Allah ini makhluk dari gitu kan bahasa mau itu di Al-Quran makanya. Jadi boleh cerita bahasa. Betul syarat nak memahami Quran ma'rifat kita Allah. Syarat itu kan? Jangan ma'rifat itu berarti jika memahami Quran sekalian nafsu nanti sesuai dengan maksud Allah. Maka kita mengenal Al-Quran salah artinya. Allah bersemayam di aras. Paham Ibnu Qarani itu? Ayat tempat Allah di mana? Ayat di mana? Di aras. Aras makhluk lain, makhluk pun Allah betul-betul makhluk. Butuhnya makhluk tak? Allah. Ayat di mana itu ayat? Inna Allaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. Disebut Allah di sini aras. Allah betul-betul makhluk. Tidak ada makhluk alamin di alam kabeh. Betul termasuk aras. Allah ini betul. Lalu Allah di sini aras berarti betul tak aras. Di mana ayat Quran diartikan bertentangan dengan ayat Quran, dan ayat Quran diadu, mengamanaan, memperbum. Ini apa namanya? Terkait ini lagi dan kembali saya tidak. Oh, mana usul kembali? Ayat ngobrol, bisa ngobrol. Ada tukang yang jauh, ada pun berkembali. Ada bersamaan syarat pengawalan Al-Quran perlu ma'rifat ke Allah dan waktu ma'rifat muncul praktik kawan ayat Quran mitah ke Allah. Maksud maksud Allah menurunkan ayat tak lain ayat terkalinya maksudnya kau ente dihartikan kalinya walau tukang hartikan Quran al-salah mengerti adalah kudu sidang di hadapan Allah dan Allah Ta'ala bertanggung jawab di hadapan Allah. Maka kira-kira itu mampu mungkin kiai ini berapa nomor satu. Nah, Allah artian cara kiai lah bilang, nah rumah satunya hok. Betul cukupnya hok karena bahasa Arab itu, cukupnya hok karena ilmu kamus, berobat dulu, patahamu kafir cukup gitu. Kita artikan Al-Quran deh, cukup diterjemahkan cukup. Mengartikan Quran secara lain terjemah jadi mukahilah bagaimana bergabah tidak ada Al-Quran berbahasa Arab ada bahasa Arab bertingkat kemudian nahu salat ditanya semua kalau ini coba disitu lagi cip kalau mengartikan Quran dan berbahasa mengartikan Quran tengah nasrik tengah lias tengah ilmu nahu bisa ubah ini bisa ubah mana sahaja Allah ubah ini bisa ubah mana salah matakan segat bisa jadi salah mana wal mu'iddu wal mu'addu bisa diartikan gitu wal mu'iddu dan mu'addu bisa itu logatnya tidak ilmu sorok secukupnya sorok nonjolnya Al-Quran tinggal kalimahnya ada kalimah bayan ada kalimah badai itu sesuai dengan ilmu bahasa Arab. Maka ayat ilmu ma'ani, terwajib ilmu ma'ani, dina Al-Quran ada bahasa ma'ani, terwajib ilmu bayan dina Al-Quran ada bahasa bayan, terwajib ilmu badai dina Al-Quran ada bahasa badai, insyaAllah na'laha mengerti Al-Quran lain. Betul, siang. Tidak mengertikan orang, tidak buka tarjamahnya langsung di bahu dirinya, jadi mu'tajilah, kaji hikam dia diartikan secara mengenai hikam insya Allah jadi mu'tajilah kan sok buka hikam, baca keserangan artikan keserangan, sakahilang serangan sakapaham serangan paham kok karena tikoh, insya Allah hikam kita harus kabeh untuk ilmu yang ngaji hikam hari pulang dengan kita pagi pulang dari
Logat ayo dia disikap. Cuma sama gunakan alat, tuh nak kuakat rohani, ya kuakat nanti kok. Jadi hikam kita hikam. Nomor orang lagi hikam ternyata yang kapahan kita hikam kaciri itu dari mana? Kenapa? Akar rohani otak mau bisa menerima hati. Bahasa hikam bahasa diploma atau sebenarnya. Maka kalau diartikan dulu kalau maka kalau oleh guru ngajawab baik bila ilmu makrifat kita bodoh kere dulu deh. Padahal bodoh saya bodoh lain berarti atau bodoh dengan ayat ini kabodohan. Ada orang mau pintar itu. Senajan dari awal jadi jahili ke lebih hafal berarti bodoh lain berpintar batul ngancam sampurna ulangit corona ayat ini itu yang hatilah kalau jadi jahili tapi memang manusia mau itu minat ilmu lakukan malah harus katakanlah dina nalika parku malah lamun kerja beda dari ya kan ada hakikatna Allah Rika manusia anak Allah itu sama karena berpaku anak Allah sasar tuh mah ya jawab seluruh pertanyaan termasuk mah jadi dalil bodoh tapi dalam berpaku jadi dalil karena bodoh sahabat dina nalika parku walaupun waliyullah walaupun nabiullah walaupun utusan Allah Rasulullah ayah hak jeung kawajiban ayah hak Allah ayah hak kepada manusia ayah hakna anak ayah hakna pemajikan ayah hak ibu bapa Rasulullah kamu melaksanakan hak kewajiban menjadi anaknya menjadi ibu bapaknya dosa untuk dosa dengan mustahil Rasul kejadian seperti itu karena dirasa ke Allah dan gitu maka sekamari di mana ditanya di dalam masalah ilmu dalqiyah kudu hati-hati sing ingat kamu lima hiji mustahil makhluk Allah jalma keur parku nyaho kana sakabehna makhlukna Allah maka kalau ngajawab terangkan eta teh nalika parku mun ngajawab terus moga-moga eta keur nalika jam nah gitu muka dua wa ibaratuhu bikulli ma'lumati nawaun min iksari sirri nah muka dua sih ingat ngabahasakeun sakur muka pangiku sir termasuk ngamasurkeun rahasia Allah ya ini masuk ke rahasia Allah pun nggak jawab doa seperti kemana abdi reka minta kijayat cek istri abdi reka minta ki Umar ya alus mah dijawab orang alus orang yang kena hati mau Allah diminta sapakan kalau misal alus dijawab orang alus kini ada yang menanyakan teh ahli hakikat atau ahli zahir tinggal namun ahli hakikat masa bakal paham guru ngajawab alus masalah guru aing keur maju sebab tuh belum alus tapi lemah keterangan akan sebenarnya alus karena ya cek Rasul padar tidak diri tadi batiadaka karena alus orangnya enggak akan menanyakan ke Rasul cek Rasul udah lamun hayang untung hirup rumah tangga pilih oleh pemajikan teh nu boga agama tah eta bae ada yang dipilih kemana yang boga mantel kan mereka yang nanya apa masalah ya guru aing keur parbu sebab minaho hak santri aya hak guru lamun jadi pelatuk ahli dohir dijawab secara hakikat ahli dohir meureun guruna jeung pangeran mah Umar kalau nanyakan ke guru Umar guru maka ingat lah pakai ke guru ke Allah makoh wah yang jadi fitnah kira-kira jadi fitnah tong gitu ayo jawab ya
Maka mudah-mudahan atau saya udah padahal ketinggalan fungsirna dibuka ke Allah tak lagi salah Allah sudah mau dibacakan kan jadi tersakur dikanya hukum kudu dibalik jatuh tinggal digunakan ahli dina eta pertanyaan atau lain coba tapi kalau mau ahli maka bisa nakwil makna kan bisa nakwil rek make bahasa kieu aya naon artina rek make bahasa kieu naon artina rek naon bahasa kieu naon artina rek make bahasa tajali naon tajali rek make bahasa makrifat hos naon aya makrifat hos tajali makrifat hos eta keneh kan bisa hadar usul bahasa eta keneh kerja mah geus ahli mah dina hakikat hafal ieu kieu ngabasakeun usul ka Allah makrifat hos ka Allah ngabahasa kerana kadang bron ngabahasa kerana akamul ajaliyah ngabahasa kerana naudi kadang mujidin ngabahasa kerana naudi soal tanji jadi suri kodim tanji kodim nyaho aing eta kene esinan aing geus paham mari can paham secara gampang kemarin aja nanti nyebut kodok bron ayeuna nyebut kodok usabik kumaha padahal eta kene kodok usabik dan kodok bron hari ini paham kan? Hari ini paham apa dia ni? Maka tu nanyakan jawaban ia guru apa? Ia ahli na pertanyaan lain. Namun lain ahli jawab misalnya. Namun lain ahli diploma. Kumaha pantas jawaban ke eta dalma. Kan? Namun dalam senal aya nang Surabaya ini jam 7 Senin. Kira-kira nak keuntungan abdi itu waduh. Ini jawab sana mana kerana. Baik ahli dengan pertanyaan mau ditanya dijawab baik alus pada ketinggali ku sir anjeuna geus dibukakeun ku Allah taala ketinggali sia teh alus dagang senang mau langsung alus ku aing ketempat di alam misal moal non sama bisi eta dikeun pangeran ka aing eta sendiri jadi fitnah pula maka mudah-mudahan dan keterangan moga-moga we alus jigra ini jam 7 kali itu padahal ketinggali alus eta kan terjadi fitnah permanen. Makin mudah-mudahan mesti nak dengan dengan pasti alus ya. Kalau apa juga, wah guru aing menyaho pada satu lagi. Akhirnya jadi kultus, ada kultus, miskultus dalam copoho karena benar jin Allah. Asal cek guru, baik kesalah oge. Padahal mah dulu-dulu saya guru dinanalika ke ayat dururatul syar'i. Ayat dururatul syar'i mah kenapa kita akan dulu be. Guru kita main bapak itu baik. Soalnya cek salah kalau main bapak kena cek guru pangkat tiali kita main bapak kayak hamil ayo nu salah entong nu sesuai ngalamun perkara mudah jadi wajib alih karena tak akan guna wajib subhanallah sunat nangis di kita guru siapa di subhanallah tilu orang salat wajib dipikir tak akan guna ini wajib baca etalana lain hukum keberapa ngan tak akan guna wajibna muntah berarti kita akan guru ngomong dosa kita akan guna ini berarti maka subhanallah hukum itu bisa robah jangan lapar bisa ngerahan bangke lain bangke jadi halal haram ngerahan haram diampura ke Allah dosa ngerana lain robah hukum haram pada saudara saking semangatnya itu juga amat majid aduh Allah itu tegas ketahu baru memburak balik di YouTube ayo pelanggan di udara ayo bisiknya ngaji dan bakal ini bahaya ya jadi lamun waliyun mau nama komparku mau ngabahasakeun sakabe ilmu nu kapangihun hatena maka ibu atau ilahnya takdiran ya kitab hitam 270 hikmah dengan sakitu nu kapangihun ibu hatena sebagian letik eta maka nu dicaritakeun kalau bisa kabeh yang lain mau diterangkan ke guru teh hebat kene lebih luhur lain eta ngan tak guru sakitu teh ngan sesuai dengan apa yang lebih pinter sebelum hebat kene lebih luhur di guru
Muhammad ahlan sakio. Dijawab kabeh makan dalil Allah jadi dahuli tadi itu. Berarti kalau guru nyaritakeun tarik hakikat nyaritakeun ilmu baiknya eta nyaritakeun sebagai leutik lain sakabehna. Itu atau ilah yang 270 hiji maka itu hikmah ibu atilah mungkin ditulis kabeh nepi ka maut kisah ibu atilah mau nahi ditulis lamun sakabeh ilmu sirna ditulis ibu atilah dengan 270 hiji sebagian leutik. Yang salah pengertian disangka ulang bahas ilmu hakikat. Kedua, mustahil bahasa lisan bisa nepi karena hakikatna ilmu dauqiyah. Mustahil bahasa lisan bisa nemberakeun hakikat ilmu dauqiyah. Kitu teh bisa. Gampang. Jadi ilmu makrifat mau bisa dibahasakeun ku lisan sakabehna moal kan. Nerangkeun ulama beda-beda karena tergantung laduni nu datang jauh. Karena tergantung piwuruk Allah nu datang kan akal hanina. Dina ilmu marifat beda-beda, Asy'ariyah 20 sifat kemauan dari marifat insya Allah. Cek Imam Al-Maturidiyah 20 sifat, cek Imam Asy'ari 13 sifat. Nah, sebenarnya 13 atau perlu disebut 75 dan mau ayat ma'nawiyah, mau ayat ma'ani ke ma'nawiyah, mau ayat kudrat ke kudiron. Kita mau disebut lagi itibariyah. Maka gaya saya kudrat ilmu hayat sama basar kalam lebih tadinya sifatnya lama kita diwan muridan aliman terkemulah itu disebut maksudnya talajum bil lazim antara kudrat dan kudiron maka itu disebut mun ayat kudrat tentu akal nasi ayat kudiron malah kita hati mun ayat kudrat ayat kudiron maka itu disebut jumlah sifat. Cek Imam Asy'ari tergantung laduni datang turun Allah mendatangkan hakena eta ulama maka tidak beda ulama ngabahasina ilmu hakikat jeung ilmu tauhid. Opa-opa lamun jalma dina makoy parku tulis nyaritakeun sakabeh ilmu anu kapanggih ku manehna. Eta hiji tanda bahwa eta jalma teu mampu misah-misahkeun ilmu. Jadi ilmu dicampur-adukkeun. Teu apal batas-batas hukum. Hukum fikih diadukan ke hukum hakikat. Hukum tasawuf diadukan ke hukum fikih. Lain dunia itu diadukan ayat Quran dia diadukan dari ayat Quran dia. Siapa batas-batas? Berarti tak jalma masih bodoh tak benar. Tak mampu misah-misah. Nawan hukum. Berarti kan paham benar dalam Quran. Ayat dia tidak bukan dari ayat dia. Namun kesepaham mah terang kan. Ya ayat syariat, ya ayat tarekat, ya ayat hakikat. Dia mau tak tahu batas mana syariat atau hakikat. Kabeh didawakan ayat Allah. Lumataku orang liling bingung. Kumaha dia terjadi ayat dia. Wallahu wa'alakum wa mata'alum. Tapi cuma ya laha makasabat wa aliha makasabat. Ulang memikir. Teka harti ini kumaha. Ini Quran salah orang. Lu kurang ilmu dina ngabahas dina ngeuleman ilmu Al-Quran kurang alat kan pantelan dari tempat dimake alat itu bener bener muncul ngeuleman Al-Quran dari tempat dimake alat maka disalahkan jadi waliullah jadi musuh Allah
Tapi sesuai yang dimaksud ku Allah baru selesai. Betul hati-hati pakai paham lah asbabun nuzul di situ sesuai. Nah asbabun nuzul nak ayat arahnya ke mana? Jadi asbabun nuzul korena dikenuduhkan zaman dan dorongan eta makna ayat Al-Quran karena arahnya sebenarnya. Terpaham asbabun nuzul jadi jebur yang mana ayat Al-Quran. Insya Allah macam mana. Coba aja lihat, ada hukum, ada ayat. Sebab ya pakai kuat jadi gemuk itu. Tapi itu digemuk itu. Tapi kalau ngaji tauhid jangan gemuk kenapa kan? Ayat apa kan? Tekan dia. Hukum syariat itu kan yang hukum hakikat. Ada kiai menyebutkan menampakkan saya Allah dari takun hakikatnya. Ada diadukan cuma hukum ada syariat digemuk cuma itu. Coba dengan gemuk penampakan ada di hukum lain ngomongin hanya saya tak pasrah. Kan bingungin, nah bodoh gini. Tapi kalau disini ngomong, nah ia menyebutkan penampakan teh hukum hakikat, ia mah lintu pernah digemuk teh, eta mah hukum syariat. Kan nanti. Mulai diadukan hukum syariat atau hukum hakikat, ada batasnya. Maka seorang ulama mengistimbat hukum, kudu paham batas-batas hukum. Sembarangan detekkan hukum, mungkin jadi kacau akhirnya. Jadi hukum Islam serangan diadukan dengan hukum Islam dan ayat Quran diadukan dengan ayat Quran malah benar ya padahal pada benar. Dan orang itu lebih bukan mana gitu lah. Wadikruha dalilun ala dami tafarruqatihi bainal ma'lumati. Alina ditakdirna ilmu sakabehna teh eta teh hiji dalil hiji tanda bahwa manehna teu mampu misah-misah hukum. Teu apa batas-batas hukum fikih sabaraha hukum tasawuf sabaraha. Kedah anjeunna sok kenalkeun dina lafaz di Allah bulu tarekat. Cak tuturkan aing la ilaha illallah keur 2000 jama la ilaha illallah aing sitakin guru di alat guru aing guru dina tarekat mana tarekatna wakan lain tarekat ari tarekat mana yang hate waktu dikir la ilaha illallah menuju Allah tak eta ngaleukeun dina tarekat Nuntun apa dianggap nuntun tarekat lain, tapi kita itu masalah urusan tarekat. Tarekat mah urusan hati. Mungkin la ilaha illallah dina tarekat mah anu nuntun hatena zaman maca la ilaha illallah kana jalan musuh ka Allah. Eta mungkin kita singkuring talkin mah kudu dan memang ada anu bisa lupa mah kudu dituyun. Mungkin nuntun yang kalau jadi masalah mah power nunalkinan talkinan itu jadi masalah ini masalah nalkinan itu hati-hati gitu kita perlu dites saya nunalkinan benar itu bisa numpang ke hati ke Allah ada kekayaan masalah yang kedua mau ditalkin betul-betul bunuh disebutlah enggak iya jadi lagi Luka lima. Nah, ini tak ada di mana-mana. Di mana bahasa HPK ini kan lima ya. Di mana orang kerma kompar keluar itu jam masih bermikiran mah, bermikiran tak ada di mana satu taklid tak ada lagi. Ada makom jam lima. Yang mungkin parku beringatkan diri maksudnya. Kau di mana? Ingat itu. Innal ibarata anha la tajiduha illa humudan wal hilaqan. Ngabasakeun eta ilmu hakikat lain makna hakikat eta kalah nembrak kalah leuwih sulit dipahamna ku bodoh. Lalu diceritakeun teh bab uluhiyah bab Allah teh lain kalau bukin nembrak karena handana jalma bodoh kalau bukin sulit membayar pun anu ayat di makhluk jadi insya Allah Allah juga makhluk
Yo, jangan ari ta'aluk ayat ta'aluk ta'aluk tartub, ayat ta'aluk ifadah, ayat ta'aluk ta'diyah. Pas dia ta'aluk tartub, ayat ta'aluk kana qabdul awal, ayat ta'aluk kana tanjid hadis awal, ayat ta'aluk kana tanjid hadis hadis. Kalau halang bayangan di atur gitu mah apa ke tahap-tahap. Jadi mikirnya jauh, ketika makhluk jauhnya ayat tahapan nama. Kalau jauh ke Allah, beda dengan bahasa beda. Asal apal, sifat, bat, ini gampang banget. Dia mah diproses makhluk lagi panjang pak. Namanya jadi budak, musir jadi kio, celege, budak gede, tapi jadi kolot. Lima, mempai makhluk lagi, rek budak rek kolot, yang Allah, makhluk Allah. Di mana ada makhluk, tak timbul tidak apal Allah. Pantas kita sama kan, itu pemikiran ngajuru. Itu pemikiran di sesuatu lewat dari tapi kata di gede tuh buka pemajikan, wah iya, padahal tadi nggak hejana kan. Mata ilmu hakikat pun diterangkan tulisan, ya kalau kijur, bingung ngomong bahasa. Jangan Allah sih pada itu. Jadi coba diterangkan jelas-jelas kada dinisbatkan tajama anu can idin Allah dina nerangkeunana. Oh. Ari bisa idin mah naon? Sabab di mana idin nerangkeun hakikat, di mana diterangkeun kajian teu sulit nu bodoh bodoh pinter ngarti. Ciri idin nerangkeun nu can idin mah diterangkeun luput nu ngadenge teu ngarti kalah heureun. Ajunan ulang ngaji berikan ke hati. Eta ya disebutkan anu can idin al ada penulis alis ngaji dan hotel ngaji ulah los bo ayo ngaji isi untuk jadi kardi saware jadi tetulus bisa ngerti anak betul alis yang satu dia kayaknya mengenai sahabat dia wala ulah yang diceritakan hakikatnya betul kafe kumakan usaha rek geus tangan ku siang ge pangis insyaallah berbuka besan dinang ada pembahasan lebih tadinya masya aja tadinya wallahu a'lam perhatian tamat ada isu ngaji insyaallah salah pengertian lagi tapi lamun dituliskan mah dinisbatkeun ka jalma anu teu acan idin Allah. Jadi mereka ceritakan lagi kan aing teh idin kan itu kumaha mursidin kan mursidin ngalisankeun gampang di kupingna kalti tak ciridin kan cirina yung mulai dialita ko hese dari tak kena hese insyaallah mga debeng sulit ngerti na kan ciridin ulah jauh-jauh penerangkan Allah dan paham benar mah terus ditanya pas nerangkan tata gelantang ditanya saya mau jawab ari nu can idin dan ceritakan juga ragu juga cege rasa sieun salah itu ari geus kitu nyaritakeun mun diceritakeun kieu aya sieun nyanyakeun santri bingung ngajawab eta can idin hartina can dipere paham bener ya Allah ada mesti diberi paham bener mah kamu kan nu otak santri na waliyullah ka bagi dua aya nu daw kieu hatena ngan teu sanggup nyaritakeunna da idin Allah pikeun nyaritakeun aya nu daw kieu hatena dari tatag nyaritakeunna sanggup ditanya ku awake eta sifatan rusul nu sanggup ngajawab jeung nerangkeun tatag anu ngan saorangan manehna eta mah sifatan nabi nu matak nu ngaji ilmu ma'rifat insyaallah teu bisa kabeh nerangkeun ma'rifat bener 10 tahun kan bisa ngaji can bisa nyaritakeun ngan hate mah geus ngarti kumaha ciri ngarti mun dicarikan pemajikan balik capek sok kuhul bare teh mah ari ayeuna mah teu ge mau isahan bisa lunjur lohor ka bare teh mah kalah udud bobo kacai ayeuna jero-jero hayang salat gitu kan bahasa teh sederhana yang mana sederhana kayak gitu lah
cik ada ngerti-ngerti hati manusia kalau bisa nyaritakan gak tau ngarang ngaji terus membar cuma rugi ampun nawang sangat kebiakan hari ayat mah rugi sedang kebarengan irodah Allah mana kawe nawang sama manusia pacar gak lemah kan sifat manusia dari terlalu sifat manusia maka menunggu atuh terlalu sifat manusia mah ya lamun Allah rek merenyaho kahiji jalma ka eta wali dua perkara ku Allah diperlakukan eta jalma hiji eta jalma sifat basariahna ditilapkeun ku Allah leungit sifat kemanusiaan kedua khususiat wali ditemerakeun ka manehna maka aya murid menyangka khususiat guru aya murid bertanya guru kan lima murid di wala ka guru teh langsung apa akhir guru teh rohani lah di mana masuk ke udah gua aya murid itu apa guru kan apa jalan guru teh maka apa kawalian guru teh tapi nek dibukakan maka Allah kayak waliullah jadi Allah teh ngabedaan ka abdina yen eta teh wali ngabedaan ku dua perkara da hiji sifat manusia ditilapkeun ku Allah hartina ditutupan sifat kemanusiaan leungit sifat manusiaan pana di mah ari sifat manusia mun lapar supaya nahan so tapi lamun ngaji urang geus paham pohonah so aya pohonah kunci balas lagi pohonah itu kunci sama komali can pernah ngaji ketika komali jadi pola ada sifat manusia apa? Itu saking nikmatnya dina ilmu Imam Nawawi poho kawin fungsi buka pemajikan Imam Nawawi mau fungsi buka pemajikan balas satu kul poho alur mikiran pemajikan saya lagi balas mikiran pemajikan mau ngaji batu mau balas ngaji pemikiran pemajikan nah itu waliullah mana sifat manusia apa osok ayah ngaji orang saking semangatnya cing ngerti ngaji ayo isi 2 jam kita nyawan osok ayah tak atau asawilah kalau ngaji pas ngaji saking kaharti Allah ini 2 jam ya tayyul layal disebut tayyul layal teh maka waliullah namun orang ngaji saat ngaji liwat tapi terasa kadang saking naon saking hati tajalli karena mau diterangkan ku guru eta mah waliullah nah bisa di masjid jadi manusia biasa beli lumayan ada ngaji jadi wali dijil biasa beli sok ingat sok bingung ke dunia ke ngaji tara osok bingung ke dunia dia ke ngaji mengerak poho terus kalau di masjid ingat beli motor beli lagi lumayan kan ke ngaji jadi wali sebelum mungkin haji aing wanasaan jadi waliullah mantap dia diterangkan ku guru tapi tak pakir deh alhamdulillah kunci di luar masjid kunci alhamdulillah berapa pakir kunci teh keur ngaji mah kunci alhamdulillah kita ngapain waliullah di luar kemanusiaan wali di bandara ketika gelur alhamdulillah kunaon alhamdulillah seperti lebat duit kunci di imah alhamdulillah tidak seperti lebat duit kunci tak kemanusiaan kan kamu mau duit cok bingung masuk mau duit itu bingung manusia lain kan dari wali tadi mau bingung mau duit maka dengan merita kejauhan Abdullah bin Jaji man istana qalbuhu bil ma'rifah wa yakunu indahu dhanun abadan sajal hatena caan kulur ma'rifat ke Allah maka eta hate mau pernah bingung ku urusan dunia saumur hidup berarti keur ngaji terfungsi bingung terboga padahal terboga berarti keur dinamakan wali yang
Nah, lumayan, betul si ketua ngaji, lumayan ke ngaji mah jadi wali bisa keluar, jadi mukmin dah ini. Lumayan, kan sekali lagi juhud kita kan kudu tahapkeun, ayo osok juhud tangai hate ka ajar di mana lamun teu salat. Memang kalau salat ke mikiran duit, juhud teh. Nah, hari dia sholat mah, apa sadar ingat deui kana duit. Nah, eta juhud di sholat. Di luar sholat bisa juhud. Moga-moga di laman hate dina sholat sabada di luar sholat. Kecing di jongkok ge mah hatena seperti keur sholat. Amin. Kurang besok nanti, alhamdulillah. Ayo kita pakai loba duit jadi kabur ngaji ke TPRI. Kalau mau loba duit masuk loba tu kaburu, benar kan? Dan loba duit nama duitnya ke modalnya, ada loba masuk jauh dina. Modal ulina 100 juta ke Perancis. Paling sakedeng seminggu, insya Allah benar kita masih seminggu di Perancis. Tapi bukan duitnya 50.000, kalau beli kasih baduyuk. Ayah bisa beli kasih baduyuk seminggu, beli. Wah, ya asal kaburu berjamaah dan ini jam 7, jam 8 balik dengan 50.000 duit kan? Ya benar. Jadi disalatikan rezeki ku Allah teh supaya ulah kuat sawat sunnah saking paham karena fakir nu dibikeun ku Allah nepi ka keur ngaji mah alhamdulillah aing teu menghargai hirup teh. Kunci di imah alhamdulillah teu menghargai. Kunci kalau di pasar mana? Tapi di masjid kunci alhamdulillah makna jauh keur di masjid jeung di imah. Muga-muga hate keur di masjid jeung ngaji kabawa ka imah jeung ka pasar kasatuluna. Amin. Itu sebenarnya mata kayak saya introspeksi diri makom gimana ya bingung kan ajinan hari bertajali kan saya bertajali saya lagi ingat maka diri atau lagi bertajali itu mau sadar dan yang hati itu kan karena jima alhamdulillah bapak aing kebun hartui lamun jadi konglomerat mah bapak aing cadu aing mau datang ngaji ke dia dan buktina anak konglomerat itu ngaji ke dia ada mun aing jadi anak konglomerat sebagian tim itu datang ke dia maka aya nama kulantan bapak teu menghargai uing dari itu tapi beunghar maka ngaji teh kaburu alhamdulillah didekatkeun ka Allah tina sabab fakir lamun fakir geus bisa alhamdulillah eta makrifat kanana mata makrifat ka Allah hidup di dunia dirasa hatena ku Allah mau bingung jeung riweuh ku urusan dunia dijaga ku Allah fakir mau riweuh kana fakir moal rugi mau riweuh kana rugi dirasa ku Allah taala kan nampakna nu makrifat mah disulap ku Allah boro-boro nikmat baliat ge jadi nikmat fakir asal tauhid tadi mah memang tak suka masjid musibah berapa teh musibah air nah coba jadi anak konglomerat musibah lain yang musibah coba beli musibah lain musibah coba beli coba musibah pas asup ke masjid jadi alhamdulillah seperti lepas duit pandai lah mikirnya bisa lebih derajat tadi nomor taksi getol naos hati luker naos bawa keluarga kerawanan di pasar bawa hati luker ngaji ingat-ingat deh paling di masjid mau bisa alhamdulillah fakir nah di sebalik kalimah kok salah fakir yang ganti ganti wae kok bisa salah kita hanya kalau ibu salah fakir tapi di masjid mah alhamdulillah merebut nanti tapi loba paling uli ya kata halu mun 100 juta kembali yulina ogera di situ teh pohon lagi ka Allah panjang hari itu macam kada sibuk balik deui itu tapi liwa poe ka Allah lagi jadi ingat deui ka alhamdulillah gitu dah siapa yang mau gede Jawa itu abdi ketarakan itu ngerasa untung dari tukang ngaji ke ketika itu itu ngaji tenang tak pakai itu kudu dibejakkeun ka cara ka hati aya kartosan di kartos entah kemarin asal dina ta enak dicaritakeun teh kan dicaritakeun
benar sih aing kakak seumur hidup alhamdulillah tidak fakir ibaratnya mah itu bahasa kapaham enggak. Maka kebahagiaan manusia lain saukuran beunghar lain saukuran pinter saukuran hate makrifat ka Allah. Boro-boro fakir sanajan beunghar lamun hate bari teu makrifat ka Allah kabeunharan jadi penyiksa keur diri itu aya nu disiksa ku beunghar ya itu bisa sare balas beunghar ya aya mobil 100 ribu catatan itu bisa sare padahal mah aya keneh 80 seorang 87 lebih tilu masa roti gue tapi tak beda ratus atau naku Allah itu bisa sare itu. Nah hamba tuh mana makrifat milik hamba setengah nah alhamdulillah nah muling pak bukan izin muling dihitung-hitung muling harta setengah harta coba ya kalau tilu itu bisa sare itu masih setengah nah kalau alhamdulillah nah jangan makrifat perkara di dunia ku Allah dijaga hatena muamatak ngaririmo hate abdina Allah makrifat muamatak nisahkeun muamatak nisah karena dirina jalma makrifat ka matak hayang bagja hirup makrifat ka Allah kamari disebut bahasa kita fatuba li abdin aqarallahu harab bahu wajada di dunyahu lima yatawa maka kalau kena ngawuruk jeung ngaji kan kembali dicatat kan kita rendah lupa ya kita ditulis nggak pantau sih bakal betul kan kadang di dia mah kembali terkunci di hartoskeun sok urang hartoskeun eta karena sahardi urang kembali Arabna mentos disalahkan fatuba li abdin atarallahu harabahu wajada bidunyahu lima yatawakau ayat ini seratanan kembali ya sok buka kan hartosnya ini hartosnya wajan alunna fa'ulun mafa'ilun fatuba li'abdin atarallahu rabbahu wajada bidunyahu imaya tawako'u arika bajaan milik abdi memakrifat arika bacaan milik abdi ma'rifat. Jadi mun hayang baca kudu ma'rifat tahu. Boro-boro fakir beunghar mau baca lamun teu ma'rifat. Sabab kabeunharan jadi panica ka manehna. Boga pamajikan nica ka manehna, boga anak lima nica kabeh ka manehna. Sabab naon teu ma'rifat tahu. Cok catatkan bener teu rasakeun urang. Masalah dauhan bang juga gitu. Arika bacaan milik abdi ma'rifat. Arika bacaan milik abdi ma'rifat ka Allah sareng ibadah na'i wasolapat arika bacaan milik abdi ma'rifat ka Allah sareng ibadahna ikhlas terlepas. PKT Cikamari pertemuan Harun Ar-Rasyid jeung Ibrahim bin Adham keur waktu mau ngaji papani Ibrahim bin Adham anu kasohor tarokina cepet ka taroki ke hadrat Allah di Jakarta ini ke Surabaya di jalan keneh bus musuh cok itu 500 jarak perjalanan 500 kilo di jalan bus musuh tahu saking hebatnya berarti mengatakan Harun Ar-Rasyid naros hei Ibrahim ilmu naon muka panggih ku anjeun anu aneh dina mengahaji nu ayeuna tah eta ngadawa eta
ari kabagjaan milik jalma nu ma'rifat ka Allah bari ibadahna ikhlas. Wajada bidunyahu lima yatawaqqa'u berehan ku hartana karena hayang menang ridho Allah. Jalma nu hatena ma'rifat ka Allah bari ibadahna ka Allah lima yatawaqqa'u teh ikhlas jadikeun kudu apa tujuan inti na dawuhan musannif. Ari logat harfiah mah berehan ku dunyana karena ngarep-ngarep ridho dunia segala perkara sakunu ta'alluq jeung dirina ku anjeunna dipake modal ngahasilkeun ibadah khusyuk ka Allah sehingga ibadah bari gitu. Hayang bagja dunia akhirat tong neangan beunghar tong neangan pinter teangan makrifat bari jeung ibadah sing ikhlas bagja dunia akhirat eta mata kalau dia tulis pantau si badal meneh macul baca heula ayeuna macul teu makrifat insyaallah geus jadi pare moal berkah sabab salah niat teh dalil hate teu makrifat gitu mata rek digawe lurus niat rek ngaji lurus niat mata cek rasul innamal a'malu bin masa niat makrifat ka Allah lulus niat nama makrifat salah niat berarti kosong makrifat itu yes. Makrifat ka Allah sareng ibadahna ikhlas kala disederhanakeun ku abdi basanakan ngarah ka harti kudu teu sabaraha ilmuna wah ke bahasa profesor urang jadi pemajikan keluar SD urang profesor ngomong lapus profesor kan mau hargil mau juga urang kudu seolah-olah keluar SD urang kakak nyambung tadi yuk profesor dijengikeun ku budak SD kelas 3 itu ka harti kabeh kan nah eta nu mata diserahkeun bahasa li abdin afarallah mah eta bahasa ulama ku abdi disederhanakeun ari kabagjaan milik abdi nu makrifat ari itu mah ari kabagjaan teh milik abdi nu milih Allah tuluy dijadikeun pangeran ku panjang bangsa apa ari pangeran teh anu dihartikeun deui aya pangeran di Panegoro kan disinalaan geus dibahasakeun ringkes salah kahartikeun nu bodoh makrifat Allah kisah baca sareng Alika bajaan milik abdi nu makrifat ka Allah sareng ibadahna ikhlas selepas wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 34 di Loka Pungkur.
waman jeung si sahajalna sahabat mengaksi itu si iman Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala ayat anwaru agamatul rabbaniyati tegasna nyaksi kana pirang-pirang cahaya keagunganana sifat kapangeranana Allah kita gitu bahasanya nyaksi kana pirang-pirang cahaya keagunganana sifat kapangeranana Allah walang yaro jeung teu ningali sima syai'an kana naon-naon illa dalikal anwaru angin kana eta pirang-pirang nur bahwa tahmangka aritu siman eta alfani anu pana billahi ku Allah fi maqamil tanah iltana dina maqam tanah iltana au jam'il jam'i au maqamil jam'il jam'i atawa maqam jam'il jam'i al-mustagriku eta siman teh anu kakerem nuturun bilwahidiyati dina kanunggalanana Allah wal qayyumiyati jeung dina qayyumiyana Allah fi maqamil ahadiyati dina maqam ahadiyah sayur kamari ya waladhi yakumu al-ana al-musamma bil bana'i inda ahli tariqul batilah walaysa bi bana'in kade cenah yang zaman mah loba jalma nu ngaku-ngaku pana padahal mah lain pana bal huwa mu'syirun min fi'lil jinni alaih tapi eta teh mu'syirul jinni mu'syirul jinni teh doktrinan jin penguasaan jin teringat ke alam dunia dibawa ke alam jin perasaan panah padahal lain panah mu'syirul jinni hirup dikuasai ku jin ada jin lagi di orang syaitanul jinni ada orang itu kun jadi santri pada tok wirid eta orang jin oleh 5 kali ngajadakeun guru jin kabeh 5 jin kabeh sampu jin kabeh barata ya jin mah jin tina istighfar ya mah jin tina sholawat wah ayat jin tina untuk buku direktur 25 jin mah hati hubsah dikuasai ku jin lumampana ke kumaku becek jin ada rasana mah ilham di Allah mereka kasih kinaina badai kela ai minta takwa heula cenah kana ilham disangka ilham padahal mah arewos jin balas teh nyaho ilmu hakikat marukan ilham teh kumaha marukan ari ngaran makum panah teh kumaha paya teh ingat panah ari sare panah lain pan teh ingat sare geus udah ini kalau disebut panah sare teh bahasa panah teh sing arep sing paham atuh panah teh hate teh ingat sakitu tapi teh ingat nate dina sabab kadali ka lamun sabab kadali ka Allah hate teh ingat ka makhluk karena panah lamun teh ingat dia ka alam dunia karena tu jin dibawa ke alam jin jin anu ngahodaman urang tina sabab birid urang sabab guruna hodaman jin eta mah lain panah mu'syirul jinni tuluy ngajan teh cagur sore teh anu ngabringan lagi jin kamari teh jin mereka anu 10 teh kawayangan wae huntu dari huntu anu wae suku dari suku mata cepot sia cenah ditoel jin
cocok di tolo ayo nyeri komunitasnya matak sayun pujin ke jalma ke sayun walaupun lu keder lu paham ilmu hakikat dengan masalah ilmu horikul adakan kade ya esok syukur jin sebenarnya mau kami tapi tak pulang di situ paham cari takut kalau nak ditolak tapi jin mah kalau yang cuy dulu ngaji ke di akhirat ngaku adik teh cenah jingan kan santri dengan baheula ya jangan dulu tahu pun orang aja disimpan dulu tahu dengan Tuhan terus tidur apa ayo bukan cenah si anu itu tahu ngaku dulu di akhirat begitu ya ada kalau lagi itu kajian lah gitu dikuasai jin kan buat jin apa maka buat jin atur mata ingat kadunya dia sabab tajalikan apa Allah ari mata ingat kadunya dia kan dibawa ke alam rasa batin ku jin ku orang itu tapi kata ingat ngobrol nggak capek tapi benar begitu mah original apa jin itu nasional ayah hari kadang ini jin masa hulu sekali datang macam istighfar datang lagi 20 gitu orang apa lu nawak teh ayah 50 jin mulu itu orang mau ngaji tauhid sok nyari kan coba siya air itu maka insya Allah lu datang dicarikan ngaji ilmu ma'rifat isu bulan Harut mau datang ngaji sebab ribu airnya dikebagi bisa maka ngajam caranya esok mau ngaji dari air kalau yang jinot itu dengan penyakit kebatu ngerti ya mendurungan sebuah duit katanya disulahkan dia membaik kan disulahkan dia bawa kamu kabar yang terbilang penyakit ayo lihat sirah ini jadi curi wah kenapa lin kasohor si eta tukang ajar pakai majinan bari jeung santrina beda buah menyacan eta majin boleh panjang baru kan ada jin silakan ku santri saya mau gitu sebentar cek jin bawa sakit tak kabur lagi lah santri saya mau dotok bilang gua aing kan kesian mata terpengaruh santri saya mau begini sialan terus kesian malah santri lagi berizin kagok aing dia supang tak boleh lagi coba nyon penyakit satu kan dijampe kemana mau makan cagur kemana gitu cagur jampe iuk gimana ada gimana tuh mikir cagur ismarti jadi kan bukan duit jadi mengaji jadi dengan bagi anu hanya duit kena air yang penyakit darah takwa air 5 juta sekali niup kemudian kumpul-kumpul terjadi hanya sampai luar mana jadinya datang ternyata jalma baru datang minta barokah kita jalma padahal khudamna jin jadi barokah dokter jadi syukur sampai cagur kalau lain betul sholat mabur uin jauh dagang ditiup untung dagang untung dagang dan memperkuat agama dipakai melabur nafsu uin lebih jauh cari nasok kaburu ngaji itu kaburu curahin pada ilmu hujasa satu pakai baju yang gitu awasi hati-hati jadi di ini panah dan sirojin nih loba dini aku ku ahli tarekat Mubakilah ahli tarekat Musawasar ngaku panah padahal mamuk sirul jini mungkin salawat ku ke jin datang eta hati napan poe kamu dari salawat poe maka diterangkan langsung ke ibu atilah dia al-amalu syarul qaimatun wa arwahuha wujudu siril ikhlas dibaca, dipidawai, amal soleh, maca Quran
puasa, sholat loba, dipikirkan hati bisa ikhlas, pinuh kuria jeung ujug jeung takabur. Buki loba sholat, buki merasa hebat daripada batur diri, buki sok suci, lempang lagi beda dengan baru udah ini mau bisa 17 tahun tahajud batu macam setahun acan jadi alus aing wata eta anu tak bahaya ibadah pilu kuliah dan ujud jadi tanggalan itu damai seperti itu ikhlasan maka itu apa saya ikhlas itulah makrifat ke Allah dari situ bahasanya. Namun dengan makrifat cinta Allah, ukur dari hari ikhlas bersih hati tidak suah akwal itu. Hari makrifat hosa Allah hatinya naon nyaho ka Allah kalau tak tinggali wujud kecuali Allah. Mana takabur ku amanah hari amanah teu diakukeun manehna mah. Sabab sakabeh anu wujud ieu teh asal amal Allah nuwing ka Allah. Mau hebat jadi di tengah bicara sholat, mau hebat mah Allah mengegerakkan kuring karena bicara sholat, maka sholat di kuring lebih hebat na kuring tapi jamalna Allah juga saksi aja. Kena rasa dirinya hebat pak. Eta ikhlas, tak eta mah bener. Ibadahnya eta mah itu nyaan. Namun tadi mah anu teu ikhlas, lamun sholawat teh mah mun baca Quran, mun ibadah teh mah dihitung damar. Mau teh damar mau bertungkur supaya kemana mau di bumi so siapa tak nunggu mana kalau kita potong mau maunya anak kabur boro-boro budak kalau maunya mah budak kalau dipegang ditumpahkan hulunya dipitas mau siapa budak tak seperti ibadah anu terikhlas macam Quran anu terikhlas siapa setan tak itu sih macam taud kalah rawi dengan taud setan lagi. Mungkin ke setan tina hati, langsung nak orang ikhlasan, abang itu terima ribatan hati tahu. Betul baca Quran, betul sholat disiksa ku Allah ku sholat baca Quran, sholat hati nak belajar makrifat tahu. Sebab perkara tahu sendiri dan lain hati ke makrifat Allah penyiksa hakikat nabi Allah. Gitu dia baca Quran sehari orang ganyaran hiji gitu boga so kumah ibadah ngaduk lebih tak balo dikis segitu tarang balas sholat datang ke akhirat terhayat-hayat kena neraka sabab Allah ibadah diterima ku Allah sabab ibadah dari itu makrifat hatinya ke Allah panyiksa ibadah lagi kan na'udzubillah ini lu boro-boro sholat kahayang mamasyat diulah jadi panik ayat begitu ayat bersah karena makrifat ke Allah karena ke Allah maka karena makrifat ke Allah boro-boro sholat dibukakan dosa di kalah naik darajatnya maka iman itu kebagi tiru ayat mengurangan terus munafikin ayat besok namahan sekurangan mukminin awamul mukminin besok namahan terus etama tiwali kauhur kena makrifat Allah eta mah terus sholat naik ngajak iman digubrak karena dosa naik ngajak iman kalau kita suruh sebab kapani kita berhusul jadi tukang ibadah paroki kaget Allah lewat pintu suhudul minnah nyaki ia nugraha ya Allah kuring hebat tapi jamal Allah berdohir di diri kuring sekadar tempat terhir jamal Allah digubrak karena dosa balik ke Allah lewat pintu tobat tidak dosa balik ke Allah lewat pintu tobat tidak ibadah balik ke Allah lewat pintu suhudul minnah maka dosa jeung ibadah TKB jadi sabab naik derajat disebabkan kajalman makrifat hosa maka boro-boro nikmat baliat ke makrifat menjadi nikmat tapi dikenutu makrifat ke Allah boro-boro baliat nikmat dia dari sholat dari siksa, duit dari siksa, berhar dari siksa, fakir Allah dari siksa. Ilmu pinter jadi manusia, jadi hijab nurani. Kata ayah anu sasauran pambanget nah hijab di ulama sabenerna. Artinya ulama teh anu paling pinter ku ilmu dohir.
nu pinter ku ilmu makrifat mah hukama disebut nagari ulah. Nah yang disebutna hijab nurani, hijab bangsa nur, buki pinter, buki macub hatena, buki kuat syahwat nafsuna, saking pinter ngajina cukup boga santri 500 sayang 3.000 harusnya santri datang 3.000 santrina ilmu jadi hijab, santri jadi hijab, ilmu bapana jadi hijab, walah kabeh jadi hijab santri buki krano hijabna pang bangetna hijab di ulama anu teu diberi makrifat hatena kaang tah kitu naudzubillah ini tokoh atoh pinter ngaji tong kan bisa jadi hijab beunghar tong waka atoh kan bisa jadi hijab lamun pinter ilmu dijadikeun satana tauhid suluk alham lamun sanggeus beunghar pinter syukur alham waka atoh kamu pakir tong atoh sudah mau disangka dibalikin ku abdi teh atoh kene pakir lain ku beunghar ieu teh tengah komo ku ku pinter ge tengah ku wae bodoh ulah bunga kan lu bunga bodoh mah ya sab ya abdi Allah kahalangan martabat soleh teh ku betah dina bodoh lain bodoh kan menjadi hijab lain bodoh kan bodoh bareng jeung kedaik ngaji ari bodoh jeung kedaik ngaji mah alham pakir ku ilmu beunghar kuring saya tanu bodoh kedaik ngaji ari kan beunghar lamun can pinter syukur ulah ka ato sabab bisa jadi panyiksa kono Pak fakir lamun teu makrifat ka Allah insyaallah sangsara di dunia dan akhirat. Tapi lamun makrifat ka Allah mah boro-boro beunghar fakir ge baja dunia akhirat maka hakikat kebagjaan dina makrifat lain dina jabatan lain dina pinter lain dina beunghar lain neangan mulia ku pinter salah loba nu teu kapangi teu make jalan makrifat maka kapangi teh nu pinter bagja pirah makrifat hatena ka Allah nu beunghar bagja pirah makrifat hatena ka Allah komo fakir dari tu makrifat samsara di dunia hula eta mah di dunia jadi gembel di akhirat jadi gembel naudzubillah min ada senati atiga ini kemana kalau disebut panah tulikan ya ilmu bisa tulikan tadi mungkin dikencangkan mending kan bisa ngaji marah teh tamak ada istana terkeren ngaji mending ngomong setik tapi sih kahar di kape oh 5 tahun lagi hikam teh oh dia jangan tenang siapa aja asal 10 bisa kan daripada setahun 5 kali tamat terus naon sugi itu salah anu disebut panah mana jalma ngaksi kana nur agama rabbana Allah teringali karena naon kecuali karena anwar tah anwar teh pirang-pirang nur mun salah ngamanaan di dia wayana jadi kafir nuronia tah tapi diartikeun ge cirian bisa jadi kafir nuronia ngaji jadi ngomong nih naon maksud anwar di dia tah maksud anwar di dia tinggal tadi bahasana nyaksi karena nur keagungan sifat kapangeranana Allah lu kasaksi teh naon kecuali anwar teh Allah atanapi sifat Allah atanapi dan Allah ada kita anwar kapan nur dah kapan ini teh Allah nur tapi bisa kasaksi nur datna lain saja tidakna maka sedekah dat Allah makunhu haram mau bisa tinggali kuasa urang muka panglima nur dat Allah nur wujudna Allah muka panglima muka panglima ari nur teh pan nur wujud teh aya di mana wujud mah lain sifat kan maka wujud mah sifat nafsian lain sifat ada nambahan karena dat seperti wujud ilmu hayat beda
Maka sifat wajib di Allah aya nafsiyah, aya salabiyah, aya ma'ani, aya ma'nawi, manawiyah. Tak ya nur dah, nur nafsiyah. Ieu teh bahasa nur di dieu teh nur teh naon? Af'al Allah itu sifat Allah atau nur Allah. Bahasana teh kan. Kada urang Allah cahaya anda dari kafir dunia. Salah, kapan ari ya kan? Kalau orang ningali ke alam malakut caang, aya panon bae di malakut ya. Jadi caang kuno naon caang? Kuno sifat Allah. Ari caang lain caang kuasia bang. Ari urang lamun ditawar dunia caang betul. Di salah sama kodi tawar al kalimatul mustaqalatu fi ghairi mawdi'atha la yaqdir ay munasabatin bainal asli wa nafain maqdinatin mani atil anni hudatil wa nawasi bisa baca itu bisa cenah ini kurang poe kita pahami khususna artinya caang teh lain caang sifat Allah caang kapaniku sir sifat Allah kapaniku sir apa Allah kapaniku sir nur Allah bahasana nur caang wujud caang poek dilma orang ari nur wujud caang bahasana mana apa dia menurutkan dengan lamun tarokina kudu kumaha sangkan tajali kan apa Allah berkitnya kan mau ke bahasa istighfar segala kan bisa saya lampung kan bahasana kudu kumaha sangkan HP taroki ki makhluk nepi kana ayo orang terang makhluk Allah kan salian Allah makhluk Allah ya jirim pandangan urang ya pandangan urang itu tapak damel Allah. Ia tidak tepat dengan Allah, ayat naon, ayat tagayyur. So, ayat makhluk Allah melepas kina harakat disebut ayat maka sifat makhluk marobah jeung cicing. Robahna ayat ngarobah jeung cicingna ayat cicing. Temukan cicing kan. Eta terobah. Tadi nak bermaksimal kuatna ayat bermadu hancur. Karena eta kayu jati lilau-lilau ke 100 tahun mah gopoh kan. Berarti maju kan per detik itu satu buka satu malam maju. Allah mengingat nan tahap kuat kita tinggal maju rusak gitu. Maju hancur ya deh. Pandangan dia ini berapa cicing teh anu katingan ieu sasawa ya bisi dicicingkeun ge ya apa? Maju gede, maju letik, maju lemah, maju kuat atau maju naon? Ari maju teh tagayyur, ari robah teh berarti pagawean. Lamun makhluk hebat, sehingga kana robahna lain eta cicingna, bisi nyangka yen cicing mah lain apal kumaha, lain pagawean. Padahal mah cicing ge pagawe. Sok ditanya aki-aki, naon gawe? Cicing berpagawean, cicing aki-aki mah. Jadi cicing pagawean, hartina pagawean makhluk, cicing teh pagawean makhluk, robah teh pagawean makhluk, cicing na makhluk dicicingkeun, robahna diro. Mana apa awalna kan? Waktu usik, waktu robah ngarobahkeun. Jadi ngarobahkeun teh pagawean Allah. Makanya anu ngarobahkeun asma Allah. Makanya Allah mampu kawasa bisa ngarobahkeun sifat teh. Kan dinyangka deh. Saya tadi kan apa? Lamun orang cicing ingat Allah nyicingkeun anak pagawean cicingna ieu badan tapak damel. Urang teh lempang nu ngagerakkeun lempang awak urang Allah. Jadi Allah boga pagawean nu tumetak di diri urang ngagerakkeun diri kana lempang. Gerakna diri lempang tapak damel Allah dan dirina ngagerakkeun anak eta apa? Allah. Ta eta disebutna tajalli apa? Rumaja Al-Quran kudu katawar bahwa makna gitu gak. Maka kita aluk jeung maca kitab, kita aluk jeung kapinteran otak ma'rifat Allah maka
mata ulah turunnya air ngaji cenah ka TVRI berbol hikam aing dunia pabulit ya loba nu pabulit dunia ge hikam mengarti ka tapi loba nu sabalikna otot jalma kun ikna batu wahab hikam pabulit tapi nu hade mah mun pinter teh kudu dipake alat keur mangikeun ilmu nu aya dina kitab hikam mun pinter ma'rifat kang hebatna nu ma'rifat nu bodoh ge ma'rifat mah hebat semua anu bil nah gitu nggak ulah frustasi pada cina aing mah teu bisa maca kitabna malah nulis bahasa Arab kamari balik endah ditulis sok pembagian hidup tulis kemudian waktu pan teu harti nulis kudu kuat teh nulis oh telaten teh bocoran kajian teh kita bisa baca kitab bisa ma'rifat Allah bisa kan mah ari makrifat mah ilmu ada duni lain oleh mulu ditalar ke otak kita aluk jeung ketalaran otak makrifat maka profesor ieu mah di ilmu full kanohi tantu mun diaji ilmu makrifat teh bakal lebih hebat henteu kan aya kehalangan ku naon ku kapinteran otak disebutna hijab nurani ilmu nu jadi halang musuh hate kalau disebutna hijab nurani mata pangguk hijab sekapulma di ulama pinter jadi hijab 100 kitab perhatian 100 kitab halangan bukan santri 1000 1000-an halangan kalau nak 10 halangan maka pengeluaran hijab bahasa tapi itu sekali ulama kan keterangan ulama panggungnya hijab lain ayah ulama nu teu dibere makrifat ku Allah banget hijabna daripada anu teu bisa ngaji begitu kan bahasa ulama teh pinter ngaji dirinya lain ulama innama yakhshallaha min ibadihi ulama bener-bener kan aya ibarat teh juhala uqala ulama hukama eta ibarat teh juhala mah nu teu boga ilmu uqala mah nu paling terotak ulama mah nu paling terilmu dohir kan ilmu agama teh dua ilmu dohir ilmu batin nu paling terdina ilmu fikih jeung ilmu tasawuf eta mah disebut ulama maka bahasa kesian ku Allah innama yakhshallaha min ibadihi abdi Allah nu salian ku Allah teh ulama eta nu pinter nu mana nu pinter ku ilmu dohir ulama nu pinter dina ilmu makrifat jeung ilmu makrifat khos ilmu hakikat eta mah hukama teh arifin para waliyul para waliyullah pokoknya bagus yang disimpulkan lamun hirup hayang baca pimpin hirup ku hate nu makrifat ka ai can dipimpin ku hate nu pinu ku syahwat nafsu lamun hate mimpin hirup urang pinu ku syahwat nafsu boro-boro bodoh pinter ge sangsara boro-boro fakir berharga kata langsara sabab kapinteran dari sisa kaberhanan dari sisa naudzubillah ini semakin loba harta semakin loba menyiksa semakin pinter semakin loba halangan naudzubillah ini moga-moga coba kadimalkan ku Allah sampai bisa jadi ahli usul maka Allah balik kaci anur simpul katakan bahwa ia pun ajma'in wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.